Urang sebagai kaum ahli sunnah wal jamaah tetap kudu nempelkeun ikhtiar supaya kaharti. Jang naon eta ikhtiar? Jang nempelkeun ganjaran jeung siksa didinya kan nempelna. Atuh kaula janu ngabalik ngabulak-balik kana hatena mah, anu ngabulak-balik kana pangdeuleuna, dibulak-balik hatena paham henteu, paham henteu nang kula, dibulak-balik matana mata hatena iman henteu, iman henteu janang kula. Berarti urang-urangan nang Allah kabeh. Ya sanajan urang terus bae ge teu paham mah henteu bae. Karasana engke di mana-mana jelema ibadah. Ketika ibadah ka Gusti Allah hayang mantap. Urang zikir tengah peuting atau maca Quran, salat terus zikir sapeting dua peting, seminggu 2 minggu, sebulan 2 bulan, engke aya bakal rarasaan lain deui. Teng geus tah lantaran nu pertama ge kos kitu jatuhna naon kuari mah ditahan tahanan surusup bae ka jero hate. Ngeunaheun perasaan ngeunaheun, oh nikmat. Ta eta pan henteu diikhtiaran datang kos kitu, dasang sulusup nikmat ngeunaheun, maca Quran ngeunah, zikir ngeunah, pokona nu berhubungan jeung Allah teh ngeunaheun. Ngan hese nyebutkeunana eta mah ngeunah kos kitu mah hese. Nah, ieu keur carita ikhtiar. Urang ikhtiaran teh sing sireumeun. Coba cara kamari ku ngeunaheun-ngeunaheun teuing eta sing sireumeun teh ya, kok jadi kana hate asupna. Urang mandi, urang ngawudu sakumaha kamari, salat akurkeun jeung kamari, zikir urang biasa atau maca Quran, hayang sing sireumeun terutama zikir lah. Geus dipaksa-paksa ge kurang ya eueuh. Di ikhtiaran teh datang. Ih, isuk peuting kitu deui urang ikhtiaran tah teu datang sabulan eueuh. Urang jadi jepan jadi kos kieu nya. Kitu pernah sing sireumeun ngeunaheun jasa kok ieu mah eueuh cek urang teh tah di ikhtiaran eueuh. Tapi lamun urang keur tenang, keur tenang datang sorangan, oh ngeunaheun. Ah, di mana can kanyahoan urang mun teu boga guru, mun teu boga guru hese konsultasi. Tapi ketika urang boga guru, konsul ke guru, boga boga papanggihan tak kos kitu, ah cak guru teh terusan. Ketika urang teu datang-datang, teu datang-datang, konsul urang ka guru, ya eueuh deui sia cinta duniana terlalu terlalu tinggi. Piceun gara-gara cinta dunia kontak ayah sorangan. Oh bener, sen inget kasen mobil. Icen kuari urang ulah aya di jero hate bangsa mobil motor segala rupa eueuh ngan capek kan aya sorangan. Jadi tah mah asal dunia eueuh di jero hate eta aya, asal aya bae cinta kana dunia eta eueuh. Bisa dibuktikan ku jelema-jelema anu hayang dumadeheus ka Gusti Allah khusus antara cinta dunia jeung teu cinta dunia bakal nanyana milih embung cinta dunia sebab ngabogaan kangeunahan indah jasa ngeunah jasa lah. Dunia mah kurang teu diteangan ge wayah aya mah aya bae, dunia mah kurang ditiangan ge wayah eueuh mah eueuh bae, dunia mah ternyata kurang wayah teu diteangan eueuh mah eueuh bae. Beneran tah mah akur nya teu diteangan nya eueuh atuh pas. Tah kan kos kitu tah buktikan ku urang kuari jelema anu henteu neangan dunia je wayah boga mah boga bae nang Allah. Aya anu dagang bae jana teh rugi deui rugi deui ku Allah. Aya anu dagang mah biasa lu modal leutik tapi jadi untung gede nang Allah. Aju kuari modal gede untung gede nang Allah keneh bae. Aya nu kuari teu dagang teu boga atuh nang Allah keneh sarua bae. Oh, jadi urang na doang ye nu kudu gulak-gilek ke jero hate na jaka bae ge geuning bukti Allah nang Allah. Ngan urang teu bisa ngalempengkeun kabeh nang Allah asa nang urang bae. Ketika asa nang urang hijab mulai, ketika urang untung bunga hijab mulai, ketika urang rugi susah atau prihatin hijab mulai. Etalah nu bakal ngehijab ka diri urang ketika urang hayang ka Allah. Tak eta ikhtiar-ikhtiar eta teh bakal leungit ketika urang tafakur ka dinya. Ya, cak urang jadi ikhtiaran ge we eueuh mah eueuh bae. Jadi ikhtiaran ternyata eueuh geus we mah kumaha Allah. Akurkeun jeung ieu. Ja Allah geuning nu ngabulak-balik hate. Ja Allah geuning nu ngabulak-balik mata. Ku urang geus diusahakeun ge kafir Mekah pamentana kitu ge geus kajahoan ku Gusti Allah janang Allah ngate imankeunana. Timbul bae ke pertanyaan aya kos kitu mah atuh Allah teh kok teu jujur, teu adil, kunaon atuh nya teu diimankeun? Mulai tak urang protes ka Gusti Allah, protes mawa bendera. Kamari kan bendera buruh geus protes ke presiden, haju bendera kitu guru geus ke presiden, haju bendera dokter geus ke presiden, bendera naon deui sia? Ah, duh, demo ka ditu ke presiden geus kabeh. Kuari mah demona ka Gusti Allah mawa bendera sia. Ngan datangna ka mana ya? Ke Senayan. Aya di Senayan tah di mana ya Allahnya? Ayo coba demo masing-masing. Ai kos kitu mah tuh Gusti Allah kan teu jujur, teu adil. Nu mantak urang lamun teu ngaji bakal cilaka bae, bakal cilaka. Datang ka mana ieu budak ye tauhidna, datang ka mana, datang ka dieu, ka dinya bae. Ke lamun naik deui datang ka dieu, ke naik deui datang ka dieu, naik deui, naik deui, naik deui, terus diukur, diukur. Duh, mantak lamun ngaji na model kos kieu mah ieu tauhidna tauhid TK bae, tauhid TK bae geus cukup. Tauhid TK ge nu penting mah asal ngajembat di jembatan Sirotol Mustaqim moal moleset, sakitu doang. Ngan moal hiber doang, moal hiber, moal tauhid kos urang mah kos kieu mah. Mau tauhid TK mah moal hiber ka sorgana. Urang bisa neuleukeun, wah, itu sanu hiber itu, wah wah, cepet amat itu. Saya itu tuh nu hiberna rada lalaunan mararaunan man ngan mantep kene. Itu mah kos manuk gaok bae, koplek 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 koplek. Ai urang mah ieu, waduh, ieu tadi di tah ieu teh tauhid urang kos kieu. Tauhid urang mah sebab engke keyakinan-keyakinan teh ditambahanana mah ku Gusti Allah sorangan. Sanajan urang maca kitab tauhid bek teu yakin mah teu bae. Kiai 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 bae contohna, mun magahan tauhid teh hebat jasa di lembur urang. Oh, di lembur urang ieu mah kiai urang lah, di masjid, di musala. Dulur, rezeki mah ti Gusti Allah kan gitu. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha. Setiap anu kumalandang di muka bumi, loh, ku Allah dirizkian. Geus teu kudu diteangan rezeki mah nang Allah. Sanajan cicing bae ge ku Allah dirizkian. Diondang bae ngariung teu diberkatan marah. Bener pun eta tadi ngawurukan tauhid ka mana? Tauhid ka mana ta tauhid? Jadi lisan mah lisan, hate mah lain deui, lisan jeung hate lain deui. Nu matak ieu mah ye bisa debat ilmu tauhid, bisa pakai debat sungut mah, tapi keyakinan mah teu bisa didebatkeun, teu bisa didebatkeun keyakinan mah. Nu mantak bisa diukurna yakin teh engke ku ahli thariqah. Ahli thariqah nu geus jadi bisa ngukur keyakinan murid-muridna. Tina kiceupna, tina lempangna, tina perilakuna, kadeleuan ku guru thariqah nu guruna mursyid. Keyakinanna datang kadinya, keyakinan datang kadinya. Nu mantak mere instruksi ge disesuaikan jeung keyakinan-keyakinanana. Atau eta bae contohna tah, urang ngaji tauhid di guru urang, oh capek tang jasa geus carita rezeki bae heulanan ieu mah. Ah, ulah bingung-bingung ku rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa fil ardi illa Allah rizquha. Nang Allah ngarizkian teh nang Allah. Geus yakinkeun ku sia. Sungutnya na takos kitu tah, sungutnya na takos sia. Isukna nya na dagang. Si kiai. Pan dagang teh nangan rezeki. Eta dagang teh minjum berarti teu percaya ka Allah. Lamun nyana masih kena dagang berarti teu percaya karena yen Allah ngarizkian, sebab dina pikiran nyana aing mun teu dagang teu dahar. Sarujeng kitu pan. Berarti eta guru tauhidna kudu dirante kos kitu. Teu akur jeung omongna. Guru tauhid batu lain kos kitu, aya nu geus boga keyakinan mah. Dagang ulah. Ulah ulah dagang guru tauhid mah geus. Pancena Kangjeng Nabi ge dagang. Lain keur carita Kangjeng Nabi tah mah balik deui ka syariat. Ieu mah keur carita keyakinanana. Ke carita keyakinan mah wali mah wali memeh jadi wali na teh nya nguji keyakinan, ninggalkeun lembur. Ninggalkeun lembur aing mah. Dek naon ya nguji keyakinan. Moal dagang, moal tani aing mah, moal nanaon. Engke dahar kumaha Allah. Sapoe dah masih kena tanaga 2 poe, tanaga 3 poe mah geus tanaga pan nya. Geus kicep kicep lagi. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum. Kaula ngabolak-balik kana matana sehingga matana teh teu bisa neuleuk kana bener, sehingga teu paham nyana kana hak. Wa absarahum, jeung ku kaula dibulak-balik pangdeuleuna sehingga teu daek deuleu kana hak nyana teh iman, percis kama lam yu'minu bihi awal marrah, sakumaha teu arariman bae dina awal kajadianana geus. Wa nazaruhum, ku kaula diantep bae tama kos kitu mah, fi tughyanihim, dina kalacutan-kalacutanana, engke ujung-ujung nama anjeunna ya'mahuna, bingung. Jadi berarti menang Gusti Allah ya, urang ka dieu datang dibulak-balik kate urang teh di imah teh barang malam Minggu teh, isukan poe Minggu aing mah ngaji ah, geus disiap-siapkeun bana, geus disiap-siapkeun segala naon gitu ngaranna bensina eta. Lain nang urang, menang Allah. Wa nuqallibu afidatahum. Aya anu geus biasa ngaji ge lain mah deuk prebe heulanan. Emang aya naon, babaturan aing ngadagoan di ditu tuh deuk ngabesan ceuk teh, dibalikeun ku Allah, ulah ngaji ngabesan bae. Nang Allah teh kos kitu teh menang Allah. Wa nuqallibu afidatahum, ulah nang urang muga rasa nang urang cilaka, nang Allah eta mah kos kitu. Ngan ikhtiarna menang urang, anu ngabuktikeun datang ka dieu nang Allah, nu ngabuktikeun datang ka ditu menang Allah. Atuh kafir ge menang Allah, ngapirkeun teh nang Allah, urang iman ka Gusti Allah menang Allah. Euweuh nu urangan sebenarnya mah. Ngan lamun urang ditarik-tarik ka dinya luhur teuing tah ngaji geus bae. Urang mah aya ikhtiar di urang, aya kasab di urang, geus eta ikhtiar jeung kasab nu urang anu ngahayukeunana mah nu ngabuktikeun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal kebelah ditu mah euweuh ikhtiar ieu hirup mah. Lamun geus luhur jasa urang ibadah ka Gusti Allah bakal moal aya ikhtiar, tinggalkeun ja ikhtiar. Kurang di ikhtiaran yang cager jasa ieu, yang cager awak enahan modal kita ikhtiar pan beak eta kadas ikhtiar eta. Di ikhtiaran kurang anak urang ya geus supaya daek mondok, geus ka dieu, geus ka ditu, geus ka dieu, tetep bae main PS bae. Ikhtiar tinggal ikhtiar kan tuh. Aya anu ikhtiar dihayukeun ku Gusti Allah, aya anu henteu diikhtiaran, aya anu diikhtiaran kurang tapi henteu akur. Ah, bukti nama ikhtiar mah engke mah tinggalin ieu. Nganjang urang sebagai kaum ahli sunnah wal jamaah tetep kudu nempelkeun ikhtiar supaya kaharti jang naon eta ikhtiar, jang nempelkeun ganjaran jeung siksa di dinya ta nempelna. Kabelah.